Audek. Kumaha teh? Punten pangartoskeun ka istri Audek engke ka bumi abi rek masihan kaos. Ka Bitri. Ka istri, ka istri. Oh, istri. Nya engke ka bumi nya abi bade masihan kaos. Oh, nya nya pasti atoheun cia teh. Abi uih heula atuh nya. Ah, sok atuh. Mama. Cek si Teh Ajeng, urang piwarang ka bumi cenah bade masihan artos. Artos atos naon pan gajihan mah karek kamari. Hah? Gajihan mah karek kamari. Ayeuna artos naon? Lain bade masihan lomari, bade masihan artos. Pan lomari mah urang bae nu plastik heula we. Oh, bonus meureun nya. Bae atuh hayu lumayan Ayo, yang ayo. beli buku hayu. Ayo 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 buru. Pokona ge muka keneh geus jadi ulah ka bumi nang ayo. Aya kitu. Ah, mana kaos anu rek dibagikeun yang istri Audek teh? Lain istri abi. Teh, ieu saur si ah cenah saurna bade masihan artos, artos naon? Alhamdulillah teteh nuhun pisan nya. Abi teh bade ieu geuning bade naik sekolah, bade masihan saragam, bade masihan. Tadi teh cenah itu saur Teh Ajeng sareng Aobi cenah orang ka bumi cenah bade masihan artos kan kami teh kan gaji mah entosnya kamari. Kaos saudara Jaya, kaos material. Kaos material. Acu kaos. Nah, atuh artos cenah. Ah, sok Teh masihan bonus cing teh. Ya. Teh. Cicing heula ah nya salah nyaneng terus. Teh, kali-kali mah keur bobo teh atuh. Korowe ku paku. 12. Aya linggis ah tadi nama ngan Kunaon ngeunah teh heran. Pojok ceuli ku paku. Lah gede nya 3.000 cenah. 3.000 3 juta berarti nya. Lain. Ceuli di dinya. 3 juta cigana. Ceuli takorekan. Ih, sok salah deui. Ya, hanas ka dieu ninggalkeun budak jadi era. Kaos masihan kaos. Heeh. Kaos. Kaos lain artos lain kaos. Lain artos. Heeh. Ah, era. Cing jelas atuh abi hanas dibawa. Pun, ieu masuk angernya sok kalah jadi nyalahkeun batur. Dah heueuh bener kudu mah we ieu. Sok we. Sok we canak teh. Hayu ieu paragi di imah. Hayu. Pak, jauh gitu mah.